Kala itu asa bau tai ngiliran kana liang irung. Da eta mah nu nu Ah, nu iya. nu katuhu. Oh. Anjing kita bakal. Lain. Anjing juga tai. Nanya lu itu sok anu bulan. We. Sekaligus. Di nyawa jorok ah, kumaha mah tai bener sok. Oh, make jorok titik bungkus nyawa disebut tai, nake damuan. Irung ge penasarannya kumaha jelema. Nya urang lamun tai anjing mah cilaka kudu 7 kali kurang di kumaha ge. Untung tanu. Tanu. Tapi asa bau tai wae nya. Panggil. Anu modol meureun ku gobrok aing. Oh, nu kamari teh dieu teh udah cemang teh katincak. Eta teh anjing teh jelema sih. Teuing na tai teh. Cing ieu sia jadi jelema teh ulah sok iri dangki lamun bener nepikeun ka anu modol di gobrok aing keur naon. Da sok ulah lieur. Teh anjing teh jelema sih. Teuing mah. Anjing teh modol teh sembarangan goblok jadi ku aing teh. Kan foto ah, teu lucu dipoto ge tinggal. Ya ge wide alus teh tinggal. Padahal kata pemotongan tinu tinu itu. Eta.